Ya Allah, jadi tentukan ahli surga guru abdi. Ya Allah, izinkan guru abdi sareng jalmi-jalmi saleh jeung para aulia Allah. Mugia ieu wengi jadi saksi kanggo abdi sadayana. Abuya al-maghfurlah guru abdi sadayana, ahli sae, ahli khair. Allah karim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Anu kakarak nguping tos, bahkan kakarak nincak Cilongo sabadana nguping wafat guru urang, sing asupkan hatena rasa cinta jeung mahabbah ka guru urang ieu anu geus kebel babarengan sing tambah kuat kadeudeuh jeung kacinta ulah mutuskeun sanad, sabab ieu sanad urang, sanad kailmuan urang, sanad thariqah urang, sanad zikir urang, sanad wirid urang, supaya urang digerok ku anjeunna di yaumil mahsyar. Kula yakin sabadana al-maghfurlah insyaallah bakal muncul regenerasi mutiara Cilongo. Yakin insyaallah urang moal putus silaturahmi ka ilmuan urang, sambung ka duriyah-duriyahna, sambung terus ka keluarga besar abah di dia abah sepuh, supaya urang digolongkeun aya di pengkeureunana engke. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Seueur kajantenan, kaunikan, keanehan, termasuk warokna, keapikanana kersana al-maghfurlah simkuring nguping ti rencang-rencang SD abuya anu silaturahmi ka kersana abah haji entoh nyaritakeun waktu keur di SD geus katingali waroina main congklak cenah baheula jeung babaturanana abuya ti keur di SD. Meureunnan eta main congklak bubar aya sireum di dinya di tempat, sireum nu hiji nempel kana acuk abuya al-maghfurlah guru urang di dieu. Begitu dugi uih ka bumina ditinggali aya sireum diuihkeun deui ka tempat main congklak eta sireum. Subhanallah, nepi ka rerencanganna ngiringan teurekeun duh tibang sireum atuh geus cita ini sorangan berewe alamatna da moal nyasar. Subhanallah, tapi iya cirina geus ditujukeun ku Allah di SD kene geus katingali waroina atuh humorisna familiar al-maghfurlah teh masyaallah humoris. Mungkin kula ingat 3 kali sapanggung pasti babak belur. Ngaji kula heulanya kaji mangora kene siapa mangga bener dibabad habis-habisan nyaritakeun jelema ngabring rek ka surga. Ceuk malaikat rek mana? Surga. Buka amal naon? Tahajud. Di mana keteranganna tahajud asup ka surga? Di guru. Saguru sia? Sepu Barok. Geus panggih jeung Sepu Barok. Encan ulah miheulaan sia songong. Cicing tungguan. Terus joldi jelema ditanya ku malaikat, "Di mana?" Di dunia, rek ka mana? Rek ka surga. Boga amal naon? Duha. Nyaho di mana salat duha asup ka surga? Ti guru saha? Sepu Barok. Geus panggih can ulah miheulaan sia songong tungguan guru sia. Surah al-maghfurlah kuring serius asa bangga eta diangkat kitu tah murid-murid aing ka surga. Endingna eta menyakitkan. Pas ujungna torojol cek buya Hasep Mubarok bijil keur diborogot ku malaikat diborgol otak aing ngalenyapna astagfirullah aing tadi ngangkat ayeuna ngabebeutkeun cek eta norek ka surga haji geuning ditalian ku malaikat
soal magfurlah ngajelaskeun si horeng nyana Isa Abu Barok tukang ngabejaan kudu tahajud kudu istikharah kudu duha aya nyana teu migawe da ieu cenah kaburo maktan teh nuki astagfirullahaladzim kabaturnya angan mawa obor kapali dieu aya nyana nu nincak tai astagfirullahaladzim tapi teu mandak nyeri hate justru tina kalimat eta nu aku al-maghfurlah disampaikan jadi pecut. Astagfirullah, nuhun buya nuhun iya ngegebot diri teh bener iya encan tapi kayaknya can sadar di harita sadar si Mubarok encan punggung ngarep yang digebot deui tapi enak ya abaji emo abaji entoh abaji iim insyaallah siap digebot dan anak tapi gebotan anak penuh dengan rasa cinta makanya salami iya Abah Haji Pendi Abah Haji Agus dibanting Masya Allah semakin mahabbah semakin cinta nah sebabnya gebotan al-maghfurlah disertai dengan cinta bukan dengan dendam leres mana sob nya kasinggung harita keneh tapi ujungnya semakin rindu dengan pecutannya semakin rindu dengan tamparannya karena tamparan beliau adalah disertai dengan hidayah ka urang datang hidayah bahkan cerita Abuya al-maghfurlah nya heureuyna ka ieu ka makola sadatna kieu ti Abah Jento disuguhan tuang Abuya teh biasa ileungeun sabelah ka dieu dolewak teh ti kotok karena panangan Buya ari kokobok kupiri bumi sieun disangka geus beres dahar Abuya ya al-maghfurlah ya cerita lucu Abu Nawas itu wali Abu Nawas ge wow 1000 hujah ya di Abu Nawas kokobok sieun pajarkeun geus dahar itu kokobok nyatu itu kotok ngaleungeun di dieu jalan ya Abu ya hujahna eta perjalanan hujahna hebat hayu teh cenah jeng geura tuang hayo sanes cenah saur Abu ya al-maghfurlah kalau mah asa teu pararuguh rek dahar teh inget ka dulur teh opat karena itu kotok kumpul di dieu dulur teh opat jarak rawuh nu hiji dileuweung bari ieu disusutkeun bersih tah itu sahibus sanad na teh Abah Jento nu hiji lemur jauh ini bersih tinggal nu tengah nu hiji tah di luhur bari ngambean bau henteu geus leungit pisan ieu bauna di luhur di tonggoh gunung geus leungit bauna tanu hiji deui mah deukeut sisi laut kana kobokan sek deukeut sisi laut nu hiji deui dulur kula jadi kula teu geunah rek dahar ge inget ka dulur ya mantos beres rapi bersih saur pribumi geus tong mikiran dulur mikiran dahar ge heula sok dahar heula nya ayeuna mah bade bade tuang ayeuna mah bade ya Allah ya Rabbana ya al-maghfurlah subhanallah percis doang asa bubarok kata gitu ngadongeng na teh amin gitu nek munge ngaduakeun aing teh dah yang di aku Haji Poroli itu cerita-cerita tadi sohoreng sumberna ti dia ti Sohibul Hikayat ti al-maghfurlah selalu menghibur hati ketika kalimat yang disampaikan lain pinekeun tapi asup kana hati mudah-mudahan urang sing digerong ke yaumil mahsyar ulah pareum ulah eureun ka cinta urang semakin gede harus semakin bertambah mahabbah jeung cinta urang tapi ingat saur Nabi buru geura ala ilmu samemeh eta ilmu indit sahabat naros kumaha inditna ilmu Gusti inditna ilmu
di mana nu nyekel ilmu na geus indit sok aya anu can panggihna carang-carang pan hanya kalayeuna nu boga ilmu na geus indit. Ya Allah, ayeuna aya wargina sadayana keluarga besar Cilongok insyaallah bisa nyampaikan sadayana ka urang ka santri-santrina ka jamaahna ulah putus silaturahmi. Mudah-mudahan manfaatna sakitu sim kuring sweet of memory mengenang masa lalu yang indah tentang al-maghfurlah sosok ulama yang soleh yang istiqomah teu bisa aturan hukum anu dicekal ku anjeunna didukeurkeun jeung dunia jeung jabatan. Inilah ulama yang istiqomah, bahkan mungkin Al-Quran termasuk hizbullah, golongan Allah anu istiqomahnya kalau keimananana teu bisa ditukeurkeun jeung jabatan, teu bisa ditukeurkeun jeung miliaran triliunan. Cek anjeunna haram nya haram, cek anjeunna halal halal, sumberna ti Allah jeung ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ada kisah yang indah antara guru mulia kita dengan Kiai Haji Asep Mubarak. Pernah beliau mengatakan kepada saya bahwa guru kita itu tidak pernah takut kepada siapapun. Kiai Asep Mubarak juga sama, tidak pernah takut kecuali kepada istrinya, saudara-saudara. Soalnya mau bisa ngabalas semua bisa ngabalas. Coba tadi embung bisa dibalas tadi banyak. Kita doakan beliau semoga selalu sehat dalam dakwah menyampaikan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah atas kehadiran dan nasihatnya. Para jamaah rahimakumullah, kita akan mendengarkan nasihat dari cucu Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang 2 malam yang lalu ya. Beliau cerita secara batin beliau yang saya pun mendengarkannya tidak paham. Tidak paham, alhamdulillah. Beliau hanya bisa bahasa Sunda, kawin lagi itu doang. Kepada Al-Fadil Al-Syekh Ammar Azmi Arafati Al-Jilani Al-Hasani waktu se'alatul tafadhal di penergal alatul majalannya. Sebelum itu kita menyimak dulu biografi beliau yang akan disampaikan oleh Ustaz Fikri. Silakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satajan Syekh Maulana berbicara Al-Fakir Fikri Habibullah Muharram anu salila ieu ngadampingan nerjemahan nyopiran ngabantos anjeunna dimimiti awal aya di Indonesia sejak hampir 3 tahun yang lalu. Saya mendampingi beliau sampai sekarang. Mohon izin untuk memperkenalkan sosok mulia anu aya di sebelah kiri simkuring. Nama beliau, nama lengkapnya Fadilatul Duktur Syekh Ammar Azmi Ar-Rafati Al-Jailani Al-Hasani. Kan nabi ayeuna diubah namina Ammar Ma'ruf Nahi Munkar. Beliau berasal dari Gaza, Palestina, satu-satunya daerah yang saat ini masih dalam posisi terjajah, di mana beliau sudah tidak bisa lagi kembali ke kampung halaman beliau. Kunaon kumargi beliau parantos dicekal ku Zionis Israel. Kunaon tiasa dicekal karena beliau sering membantu masyarakat di kampung tanah kelahiran beliau. Amun nekat balik dari segala pintu masuk resikona nyawa. Dan beliau sekarang memutuskan untuk mengabdi berkhidmat berdakwah di Indonesia. Ratusan tempat pesantren, majelis, masjid, madrasah, ma'had saya dan beliau kunjungi di seluruh Indonesia. Sampai malam ini yang beliau selalu ngomel ke saya, Fikri, saya mau ke Bauchi,
Fikri, saya mau ke Abah Uci. 2 hari sebelum wafat beliau sudah sampai di sini. Namun karena 1-2 hal kami tidak bisa masuk dan menghormati beliau sampai tibalah kabar wafat tersebut. Dan beliau ingin menuntaskan untuk mengqadha ziarah silaturahmi sekaligus takziah pada malam yang berbahagia ini. Beliau hafal Quran sejak usia 10 tahun. Sami siga urang panginten. Dan mungkin di usia 11 tahun beliau juga pernah juara musabaqah tilawatil Quran internasional 2 kali. Dina salah hiji hadiahna anu parantos diterima ku anjeunna eta tiasa netepan salat di dalam Ka'bah yang asli, lain Ka'bahan nu siga di Parung lembur abdi Ahmadiyah eta. Kemudian beliau juga memiliki 7 putra putri, di mana 3 diantaranya wafat syahid terkena bom. Dan sampai sekarang beliau belum bertemu lagi dengan keluarganya sejak 3 tahun yang lalu. Mudah-mudahan dengan doa jamaah yang ada di sini, dengan barokah karomah Abu Ya Uci, beliau dan keluarga segera dipertemukan di Indonesia. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Baik, Maulana. Bersawasi apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-mukarramin al-afadil, ذرية المرحوم العارف بالله أبويا أوتشي ابن أبويا دمياطي ابن حج رملي، والإخوة الأفاضل إخوانه وأصهاره وأحبابه، أسأل الله العظيم كما جمعنا وإياكم على محبة أبويا أوتشي أن يجمعنا وإياكم معه جميعا على حوض النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حقيقة هذا الجمع الذي يحضر للتهليل وللدعاء وللاستماع إلى مناقب المرحوم ما هو إلا بشارة لنا وله من الله عز وجل. فقد جاء في حديث أمنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بثلاث صيغ. الصيغة الأولى قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يموت فيثني عليه 3 من جيرانه الأقربين إلا قبل الله عز وجل هذا الرجل في الجنان. والصيغة الثانية للحديث أيضا مقتصرا للرواية على أمنا عائشة رضي الله عنها، قال صلى الله عليه وآله وسلم: ما من عبد يموت فيثني عليه قلة، وفي الصيغة الثالثة 40 إلا قال الله عز وجل: قد قبلت من عبدي هذا ما علموا، أي ما علم المثنين عليه، وقد غفرت له ورفعت قدره بما لم يعلموا. فانظروا، إذا كان 3 أو 40 يثنوا يرفع الله ميزان العبد وقدره في الآخرة، فكيف بهذه الجحافل وهذا الجمع المبارك الذي يأتي على مدار 6 أيام ليثني على المرحوم العارف بالله أبويا أوتشي؟ فكم من الدرجات عند الله عز وجل، وما هي إلا بشارة للقبول من الله عز وجل. لماذا؟ لأن هذا الرجل رحمه الله كان عارفا بالله، وكان معرفا بالله، وكان دالا لله على الله عز وجل،
وكان دالا لفعل الخيرات. ولذلك قبل وفاته كان يأمر أهل بيته أدخلوا من؟ أدخلوا الضيوف والزوار. لا يوجد أحد من البشر، لكن ضيوفه وزواره هم ملائكة الرحمة. الله. ماذا يقول الله عن ذلك؟ ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. الله. كان يبغي الآخرة، بل كان يريد من الناس ومن أحبابه ومن زواره وممن يعلمهم أن يسعوا إلى الآخرة، فأولئك كان سعيهم مشكورا. سعيه مشكور في الدنيا أن يبقى ذكره على ألسنتنا وألسنتكم. سعيه مشكور ألا تطوى صحائف أعماله حتى ينقطع ذكره، ولن ينقطع ذكره بإذن الله تبارك وتعالى. Dicatat. Baik, saya terjemahkan. Beliau memang bicara agak sedikit Ya, 5 menit. menit. Nanti saya sudah mencatat semuanya, sudah terbiasa seperti ini. Beliau menjelaskan yang pertama, beliau mengucapkan penghormatan wabil khusus kepada seluruh zuriyah, saudara-saudara kandung, para menantu, para besan, handai dan taulan terkasih yang beliau berdoa sebagaimana kita pada saat ini dipertemukan karena cinta kita kepada Abuya di tempat ini. Mudah-mudahan Allah akan pertemukan kita dengan Abuya di surganya nanti. Beliau juga menyampaikan sebenarnya kita datang ke sini dari jauh-jauh dari berbagai tempat, tak lain dan tak bukan untuk menghadiri takziah, membacakan tahlil, mendengarkan doa, menyimak kisah manakib-manakib ataupun sirah-sirah indah yang beliau torehkan selama hidupnya untuk kita semuanya. Tak lain dan tak bukan, semua beliau menyebut tadi dengan kata-kata tazahum, berduyun-duyun, bersesak-sesak, berpadat-padat kita ke sini, tak lain dan tak bukan sebagai tanda cinta sekaligus merengkuh kabar gembira sebagaimana yang pernah dituturkan ibu kita, ibunya orang-orang mukmin, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, dalam 3 surat, dalam 3 versi riwayat yang berbeda-beda. Yang pertama, kalau kita ngaji hadis, kita akan bisa menemukan riwayat min kasratit turuq, dan di sini para ulama menjamakkan turuq, jalan-jalan takhrij riwayat tersebut. Sirat yang pertama, ma min abdin, tiadalah satu orang hamba yang mutu, yang wafat, yang meninggal, fayusni alaih, kemudian ada yang memuji kepada orang yang wafat tersebut, salah satu diluk, dari mana? Min jirani, daripada tetangganya, akoribnya, kerabat terdekatnya, illa, kecuali qabilallahu azza wa jalla fil jinan, Allah pasti akan menerima pujian tersebut di surganya. 3 orang. Ini yang kedua. Itu yang pertama. Yang kedua dengan riwayat yang sama, ma min abdin yamutu fayusni alaih. Yang berikutnya dengan lafaz arba'un, 40 orang, maka Allah akan mengangkat ia di sisinya subhanahu wa ta'ala. Dari 2 ini saja tadi beliau menyebut. Dari 3 kemudian ataupun 40 orang, ini saja kesaksian-kesaksian kita sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang sudah wafat tersebut. Maka kalau orangnya sebanyak ini, bagaimana tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita yang menyanjung, memuji, mengenang sirahnya, maka ini semua akan menjadi bisyarah, kabar gembira untuk almarhum yang sudah berbahagia menghadap di sisi Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berapa yang beliau dapatkan? Dari mulai 3
kemudian naik 6, kemudian naik 40, sebanyak itu, lebih ini semuanya dari angka itu. Ini gimana? Masya Allah. Dan beliau juga meyakini bahwa kita datang ke sini karena apa? Karena beliau yang kita kenal selama ini, Abu Yaquji, adalah sosok yang arif billah. Beliau juga dijuluki dengan mu'arif billah, orang yang selalu membimbing, menunjukkan kepada murid-muridnya, kepada kita semua jalan kebaikan. Karena itu beliau mendengar cerita orang-orang yang arif billah ini, kadang akal nalar yang teka tarak kurang sadayana matak santa acan dina akhir hayat beliau. Abu Yaquji sok keluar manggilan kuno ayah didinya eta saha di luar cek asup lebet kan kejerok kan saha di luar mohon ayah dipanggil dilihat keluar sah itu di luar banyak orang suara keraman kerumun itu gak ada itu orangnya, pas dicari lagi gak ada orangnya. Di hari yang berikutnya juga sama seperti itu, dan beliau meyakini bahwa semua yang ada di luar itu adalah malaikat yang siap untuk menghantarkan beliau menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau menyampaikan kisah ini di depan saya kepada Abu Ya Muhasinuddin, sampai beliau pun menitiskan air mata persis di depan saya qabla yaumin, 2 hari yang lalu. Dan ini misdaqan min qaulillah, sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan, wa man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Barang siapa yang menghendaki kehidupan akhirat sementara ia yas'a berusaha ke arah itu bil jid dengan sungguh-sungguh, wa huwa mu'min sementara dia adalah orang-orang yang beriman. Abu Yaquji kita taruh lagi wa huwa mu'min, maka wa ulaika mereka semua itu adalah orang-orang yang usahanya pasti juga akan dibalas dengan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. أيها الكرام، ونحن في هذا المكان المبارك الذي دوما تتنزل فيه الملائكة والسكينة لكثرة مجالس العلم فيه، لا بد أن نتذكر المغفور له، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ماذا قال عن أمثال هذا الرجل العارف بالله؟ قال صلى الله عليه وسلم الآن نحن ماذا ينوبنا ونحن نجلس في هذا المجلس؟